Bismillahirrahmanirrahim. Wa sunnah sareng disunnatkeun lil makmumi pikeun makmum naon sajdatani dua sujud lisahwi imamin kulantaran pohona imam mutatahirin anu susuci wa imamihi sareng kulantaran poho imamna itu si imam sareng kulantaran pohona imamna itu si imam walau kana sanajan aya naon sawuhu pohona itu imam eta qabla qudwatihi samemeh anutna itu si makmum wa in faraqahu sanajan misahan itu si makmum ka itu imam aw batalat napi batal naon salatul imami salatna imam ba'da wuqu'i sahwi sabada tumibana poho minhu ti itu imam aw taroka tanapi ninggalkeun sal imamu imam as-sujuda kana sujud sahwi jabron karena alaharah nambalan lil khalali pikeun kacacadan alhasili anu hasil fi salatihi dina salatna itu imam payasudu maka sujud makmum bada salamil imami sabada salamna imam wa inda sujudihi sareng dina nalika sujudna sujud sahwina itu imam sujud sahwina imam yalzamu wajib al masbuqo kama mumasbaq wal muwafiqo sareng makmum muwafiq naon mutabatuhu turut ka itu imam wa ilam yarib sanajan teu uninga itu ayeuna makmum annahu saestuna imam eta saha poho itu imam wa illa lamun henteu mutabaah batalat mangka batal non salatu salatna makmum masbaq atanapi muwafiq makmum masbaq muwafiq in alima lamun uninga alima yang ulima ini dua logat in alima lamun uninga itu si makmum wa tamada sareng haja-haja itu makmum maksudna teh makmum masbuk teh in alima lamun uninga itu masbuk wa tamada sareng haja-haja makmum masbuk wa yu'idu teh pedah di handapna ditulisan di wa yu'idu pedah di din mah wa yu'idu wa yu'iduhu jeung ngabalikan deui kana itu sujud sahwi saal masbuk ku makmum masbuk nadban bari sunat akhir salat nafsi dina akhir salat soranganna itu si masbuk la lisawihi henteu sunat sujud sahwi kulantaran pohona si makmum ay sahwil makmum tegasna pohona si makmum halal kuduati dina tingkah turut atau napi ngamakmum khalfa imamin di satu kangen imam payataham maluhu mangka nanggung kana itu sahwu payataham maluhu mangka nanggung kana itu sahwu anhu itu makmum saha al imamu imam al mutatahhiru anu ayeuna narima susuci lal muhdisu sanes imam anu hadas waladu khubsin sareng imam anu ngagaduhan ayeuna kokotor khafiyin anu samar bihila pisawihi berbeda kalawan pohona makmum bada salamil imami sabada salamna imam walayatahammaluhu mangka teu nanggung imam kaitu makmum lin qida'il qudwati kulantaran ayeuna beakna makmum atanapi turut atanapi anut walau dona sareng lamun nyangka salam makmum salamal imami kana uluk salamna si imam pasalima mangka uluk salam itu si makmum pabana mangka pertela naon khilafu donihi nyulayaan sangkanana itu si makmum salima mangka uluk salam makmum mahu sarta imam wala sujuda sareng ayeuna
teu wajib sujud eta maujud liannahu karena saestuna itu salam eta sahwun poho pi halil kudwati dina tingkah ayeuna turut parun ari ieu eta hiji cabang laut tadakkar lamun ingat sal al makmum pi tasyahudihi dina diuk tasyahudna itu si makmum dina diuk tasyahudna makmum tarkaruknin kana ninggalkeun hiji rukun ghairi niatin anu salian ti niat wa takbiratin sareng takbiratul ihram awasyaka tanapi mang itu makmum pihi dina itu tarkaruknin atama kang ngadatangkeun makmum bada salami imami sabada salam imamna makmum birokaatin kalawan sarakaat wala yasjudu sareng ayeuna teu kudu sujud sahwi tu makmum pitadakkuri dina surah ingetna pitadakkuri dina surah ingetna liwuku sahwi kulantaran tumiba pohona makmum teh halal kudwati dina tingkah anut bila pisaki berbeda kalawan surah mangmang berbeda kalawan surah mang dipilih kulantaran migawena dipilih kulantaran dipigawena itu rukun badaha sabadana itu kudwah jaidan kana anu tambah bitakdirin kalawan kira-kira wa min sama sareng ayeuna tina arah masalah law syakka lamun mang itu makmum pidroki ruku'il imami dina nemu rukuna imam au pianahu atanapi dina saestuna itu makmum eta adroka nemu makmum as-sholata kana salat mahu sartana imam kamilatan bari salat nu sampurna awana kisota rokaatin atanapi bari anu kurang rakaat ata maka ngadatangkeun makmum birokaatin kalawan sarakaat wasajada sareng sujud makmum piha dina itu rakaat liwujudi syakki kulantaran aya kamang mangana si makmum al muqtada anu ngamistikeun ieu syak lisujudi pikeun sujud sahwi badal kudwati sabada ayana anut aidon deui waya putus sareng porot naon sujud sahwi in salima lamun uluk salam itu si musolli amdan bari ngahaja wa in qaruba jeung sanajan deukeut naon alpas kapisahna aw sahwan atanapi ayeuna kalawan poho watola sareng ayeuna lila itu paslu teh urupan dina cek adat wa idza sajada sareng di mana-mana sujud musolli soro maka jadi musolli teh eta aidan jalma anu balik deui ila sholati kana salat payajib maka wajib naon ayu ida ngabalikan deui si musolli assalama kana uluk salam wa idza ada jeung di mana-mana ayeuna balik deui sal imam lazim maka wajib al mamum maka mamum asahi anu poho naon al audu balik deui wa illa lamun teu ayeuna aud batalat maka batal naon salatu salatna makmum intam ada lamun ngahaja-haja makmum alima sareng uning makmum walau qoma jeung sanajan geus ngadeg saha al masbuku makmum masbuk liatimma pikeun nyampurnakeun itu si masbuk paya jamu maka wajib ka masbuk non al aunu balik deui limutabati imamihi kulantaran turut ka imamna makmum ida ada di mana-mana balik deui itu si imam. Bismillahirrahmanirrahim wa sunnah lil makmumi sajdatani disunnatkeun keur si makmum teh dua sujud lisahwi imamin kulantaran pohona ayeuna imam
Ieu manu pohona teh lain makmum tapi imamna, baik imamna ayeuna poho baik imamna ngahaja intina ngamistikeun kudu sujud sahwi kitu tah. Ta eta ayeuna sunnat keur makmum ayeuna 2 sujud kulantaran ayeuna poho imamna. Seperti kieu cenah surahna teh si makmum teh turut ka imam. Teu apal si makmum teh yen imamna teh ayeuna hadas. Wah teh. Atanapi poho dina salatna. Atau lain eta mah pengecualian tina mutatahhir. Jadi ayeuna sunat keur makmum 2 ayeuna kitu sujud sahwi kulantaran ayeuna poho imamna tapi imamna anu mutatahhir suci tina ayeuna hadas. Kumaha lamun imamna ayeuna boga hadas bahna teh seperti urang teh ayeuna kitu ngamakmum ka imam teu apal urang teh yen imam teh eta teh ayeuna boga hadas atanapi imamna pohona salatna ta eta mah teu kudu sujud sahwi. Nah, sabab secara hakikatna mah teu direken ayeuna kuduah urang turut urang ngamakmum. Nah, pan lamun teu hadas mah teu jadi salatna ge. Gitu. Urang salat berjamaah jeung imam. Terus ayeuna kitu. Bohna teh mun caritana pas 2 rakaat eureun si imam teh nyapak ngomong, "Alah poho aing teh tadi teh hitut. Poho tadi teh urang teh ngaragap ayeuna pantel kulit, batal salatna sok teruskeun salat mah." Tah, berarti ti awal keneh migawe salat teh teu sah salatna kan, da teu kerkayaan suci. Justru kerkayaan hadas. Tah eta kumaha kudu sujud sahwi teu kudu. Nah, da ayeuna idlaku dua tafil haqiqah tidak dikatakan ayeuna berjamaah ngamakmum ka imam dina hakikatna dan ngamakmum kudu bener we salatna gitu. Termasuk lamun cek dieu teh ayeuna urang turut ka imam anu ayeuna urang teu apal yen imam teh ayeuna boga hadas atanapi ayeuna pohona salatna. Tambah deui sunat sujud sahwi teh sunat gitu lain wajib. Jadi nu pohona lain urang. Andai kata orang teu nuturkeun ge nya jadi wae salat mah gitu. Wa imamihi deui. Kulantaran ayeuna pohona imamna si imam gitu. Kumata jadi surahna cenah wa suratu dalika ayakuna qadibtara masbukun biman saha aya masbok makmum masbok ngamakmum kaya anu poho nu di makmumana teh di anu dihareupeunana teh poho kitu. Barang nangtung ayeuna si masbok keur nyampurnakeun salatna iktada bihi ahad dituturkeun ku batur. Urang teh ngamakmum kana poho barang ayeuna geus ayeuna ngomong assalamualaikum si imam mah berarti urang ayeuna sorangan terus ayeuna datang. Nah, jadi imamna imam poho ka imamna imam gitu. Jadi ayeuna selama cenah ti imam nu awal kesalahan mah baik itu lupa atanapi cek tadi teh ayeuna naon hadas gitu. Intina nu poho mah lain urang we imam kahiji urang imam kadua gitu tah. Tah eta sunat sujud sahwi gitu. Walau kana sawu qabla qudwati sanajan pohona si imam teh samemeh ayeuna turutna si makmum. Sanajan ayeuna pohona memeh turut tetap ayeuna sunat sujud sahwi gitu. Jadi sunat sujud sahwi keur makmum gitu meskipun ayeuna kitu pohona si imam teh memeh urang ayeuna ngilu ngamakmum.
tetap disunatkeun sujud sahwi gitu. Wa in faraqahu sanajan aya misahan makmum ka imam. Cek tadi sanajan ayeuna kitu pohona si imam teh samemeh ayeuna kitu turutna si makmum, sanajan oge ayeuna kitu goyah kadua misahan si makmum ka imam. Cenah aing rek nu paroko we bohna teh kitu. Eta tetep ayeuna sunat sujud sahwi keur si makmum sanajan si makmum niat nu parokoh jeung imam tetep ya disunatkeun sahwi. Jadi intina malah keur makmum mah ketika mangihan imam ayeuna kitu aya poho atanapi naon we nu intina disunatkeun sujud sahwi. Sunat keur makmum ayeuna sujud sahwi engke di akhir ayeuna salamna kitu. Awa batalat salatul imam atanapi batal salatna si imam teh memeh beres kaburu ayeuna hadas hitut bohna teh cekuk hitut memehna ayeuna migawe pagawean anu sunat sujud sahwi bohna teh eta tetep keur makmum sunat sujud sahwi gitu. Ba'da wuqu'i sahwi minhu sameh tumibana eta poho geus poho teh terus we batal cek paribasana teu beres salatna teh urang posisi jadi makmum lah imam mah meureun ayeuna kacai meureun pas 3 rakaat urang mah terus kan tah kumaha tah urang tetep sunat sujud sahwi sanajan lain si makmum anu nyieun kasalahanana nyieun pohona. Aw tarakal imamu wasujuda atanapi si imam ninggalkeun sujud ieu mah teh sujud sahwi justru. Nispuku si imam teh sunatna teh sujud sahwi dan migawe perkara anu ayeuna mah tak disunatkeun sujud sahwi kali-kali assalamualaikum teh sujud sahwi tah urang kumaha sujud sahwi we urang mah bae gitu sunat. Jabron lil khalal alhasil fi sholati sebagai tambalan kana cacadan anu dihasilkeun ku imam. Bae we nya ge nu nyieun kasalahanna imam kurang ditamalana sebagai ayeuna makmum sebagai pengikut setia. Mata ilustrasina berjamaah mah sok dikaitkeun antara pemimpin jeung bawahan. Atasan jeung bawahan ilustrasina kudu jiga salat berjamaah. Pakekeun we ilmu salat berjamaah secara fikih terapkeun dina kanyataan alus. Seperti sujud sahwi kitu tah ketika ayeuna urang mangihan pemimpin boga kacacadan tutupan ku urang sarua teh kudu turut ka pemimpin sarua we intina jadi pemimpin mah kudu ayeuna nurutan jiga ilmu salat berjamaah we kitu ilmuna teh terapkeun akur payas judu ba'da salamil imam si makmum ayeuna sujud sahwi sangeus ayeuna salamna imam ayeuna assalamualaikum teu sujud sahwi tah makmum mah sujud sahwi we gitu.
annahu lawiktada bihi ba'da sujudihi lisahwi. Lamun si imam turut ka imam sabada ayeuna sujudna si imam kana sujud sahwi. Lam yasjud al masbuku akhira sholati. Si masbuk teu kudu ayeuna kitu sujud sahwi dina akhir salatna. Sabab ayeuna teu nyesa kacacadan dina salatna imam. Ieu mah si imam urang teh berjamaah ka imam, imamna ayeuna kitu ayeuna kudu sujud sahwi. Terus imam teh ayeuna sujud sahwi katakanlah. Terus urang ngilu kadinya berarti urang geus luareun tah. Tah eta mah teu kudu sujud sahwi. Jadi lamun imam teu sujud sahwi, urang mah sebagai makmum sunat sujud sahwi. Wa inda sujudihi ya jamul masbaq wal muwafiq mutabah. Kumaha lamun caritana ayeuna si imam anu suci teh dina harti ayeuna teu batal dina segi ayeuna hadas naon wuduna. Sujud sahwi pan caritan teu. Nyata imam sujud sahwi wa inda sujudi mun sujud sahwi si imam mangkakar makmum baik itu makmum masbab makmum muwafiq rek ayeuna kitu nu naon aya kesempatan maca Fatihah tanapi teu sempet maca Fatihah tetap kudu mutaba'atuh kudu turut ayeuna ka imam. Mun ayeuna imam sujud sahwi lah berarti kudu sujud sahwi si makmum. Mun imam teu sujud sahwi sunat sujud sahwi ka makmum eta. Jadina teh wajib kitu. Lamun ayeuna imam sujud sahwi. Kumaha cenah lamun henteu? Imam da ngaremasakeun kitu aya kudu sujud sahwi ya, sunat sujud sahwi da aya anu ditinggalkeun baheuna teh. Sunat abatna sujud sahwi we. Heuh si masbuk henteu cicing ngajanteng. Tamun kitu wa illa batalat sholatu. Batal salatna si makmum masbuk atanapi muhafiz kitu. Nah ayeuna urang kudu apal nu matak ayeuna nyebabkeun si imam sujud sahwi wa illam ya'rif anna usaha. Kudu apal nu penting mah tuturkeun mah tak kitu ge berarti ayeuna aya kapohoan si imam teh kitu kudu aya apal gitu. Cenah aing udah teu hafal cenah. Naon cenah bat sujud sahwi tuturkeun we da urang teu hafal kan wa illam ya'rif annahu usaha. Wa illa batalat salat. Jadi batal salatna ketika si imam sujud sahwi urang sebagai makmum teu sujud sahwi. Batal sote mun posisi kumaha in alima wa ta'ammada. Mun si masbokna si makmumna apal kana hukum bari ngahaja. Cicing ngajanteng gitu. Atau mafhum mukhalafana ketika teu apal mah atanapi ayeuna kitu teu ngahaja mah teu batal. Wa yu'idul masbuku nadban akhir sholati nasi si imam masbuk ngabalikan deui ayeuna bari sunat akhir sholati nafsi di akhir salat dirina. Pan urang teh nuturkeun lamun carita masbuk ya ngilu-ngilu pas 2 rakaat kadua berarti salam bakal heulaan imam. Waalaikum waalaikum teh sujud sahwi tuturkeun kan cek tadi wajib kitu. Tak kumaha urang ayeuna nama deui urang dan can beres. Sarakaat deui bohna teh. Eta sampai salam kumaha? Wa yu'idul masbuk nadban ayeuna tetep ayeuna sunat sujud sahwi. Jadi 2 kali sujud sahwi.
Mas lali sawihi sanes kulantaran pohona makmum gitu. Nya jadi teu sunat sujud sawi kulantaran pohona makmum. Halal kudua dina tingkah ayeuna ngamakmum turut ka imam. Kumaha lamun ayeuna pohona teh nu bieu mapan sahwuna teh imam. Jadi nu boga salah teh imam. Kumaha lamun boga salah makmum. Cek di dieu lali sahwi teu kudu sujud sahwi. Makmum mah gitu. Lamun posisina halal kudwa khalfa imam masih kena urang turut ngamakmum tukangan imam gitu. Atuh cina kumaha urang bohna teh ayeuna kitu kuduna teh sunat sujud sahwi ya teh mungkin ayeuna ninggalkeun sunat abad sebagian atanapi non wae paya taham maluhu anu imam ditanggu imam cekeng ge atuh naon fungsina imam mari matak imam pun nu ahli tahammul kan imam teh ahli nanggung deui miti ayeuna babacaanana kudu qori apal kana hukumna akal babatalana meh pantes kana tahammul kana nanggung seorang pemimpin mah gitu. Sarua cekeng ge tina kepemimpinan kitu teh. Al imamul mutatahhir ditanggung ku imam. Jadi teu sunat sujud sahwi karena makmum anu kapohoana teh dihasilkeun ku dirina ketika ayeuna ngamakmum iktida berjamaah ayeuna ka imam. Sabab cek hadis Kanjeng al imamu dominun imam teh eta teh jalma anu nanggung gitu. Riwayat Abu Daud disahihkeun ki Ibnu Hibban. Jeung di aya riwayat cenah Muawiyah ngadoakeun jalma anu bersin pangkeureun Kanjeng. Muawiyah teh ngamakmum ka Kanjeng janten imam Muawiyah ayeuna janten makmum pas aya anu hajiu kumaha cek mah didoakeun tah ya rahamukallah kana teu menang kan keur salat mah kitu ta eta Muawiyah walam yasjud teu sujud sahwi keur mah teu sujud sahwi wala amarahu sallallahu jeung deui Kanjeng teu miwarang sujud satos nasugan Muawiyah ayeuna tadi mah enta kieu sujud sahwi pohna teh henteu berarti tanda kesalahan yang dibuat ayeuna diri sendiri ketika berjamaah eta ayeuna ditanggung ku imam teu kudu sujud sahwi mata cekeng ge sujud sahwi mah sakumaha kitab Takribus Sadidah ketika ayeuna kitu salagina masih kana ayeuna turut ka imam ditanggung ke imam tapi lamun ketika geus luar ayeuna jeung imam mungkin itu mah masbah atanapi pokona teu ya kakara ayeuna sunat sujud sahwi. Sahwil imam matana masih mana mata mana manusia sin hopin bila pisawi pada imam mana asal imam alisawi bihila pisawi pada salamin imam beda deui lamun caritas pohona si imam teh sanes salam imam ta eta mah teu ditanggung ku imam tadi teh urang ayeuna ngamakmum masbok ka hiji imam pas rakaat kadua bohna teh salat lohor rakaat kaopat assalamualaikum urang mah naik deui we geus naik deui urang migawe ayeuna perkara anu disunatkeun sujud sahwi ya sujud sahwi deui mah da geus lesot ayeuna turut jeung imam ngamakmum ka imam lin kidail qudwah cek di dieu
geus beak mangsa urang turut ka imam geus di luareun berjamaah. Walau donal mamumu lamun nyangka yana hiji mamum yana ayeuna imamna teh geus salam ari sugan teh assalamualaikum teuing meureun kacocokan ceulina teuing gandeng teuing kumaha dedengean jalan mun dedenganna teh lah cenah salam nih pas salima lu salam si mamum teh assalamualaikum assalamualaikum pabana ilapu teh ada perek lain gitu. Teh akur jeung sangkaana si mamum teh. Kumaha tuh salima ma'ahu. Eta si mamum uluk salam ayeuna jeung imam. Ari sugan teh cenah uluk salam kadengina teh asa assalamualaikum kitu meureun dedengian kitu. Anas teh assalamualaikum assalam geuning encan kitu. Salima mahu wayahna eta ayeuna kudu uluk salam jeung imam berarti nu uluk salam ayeuna kitu anu manehna eta teu dianggap jeung teu kudu sujud sahwi teu kudu. Nah, sabab eta sahun fi halil qudwah. Kasalahan eta nepi ka pohan masih keneh ayeuna tina raraga ayeuna berjamaah urang turut ngamamung ka imam. Ditanggung ku imam sarua eta oge gitu. Ari sugan teh cenah suk salam, tapi lainnya tinggal tuturkeun deui we, salam balikan deui eta teh. Karena wanta imam eta tuturkeun ka dieu. Teu kudu sujud sahwi gitu. Da masih posisi fi halil qudwah. Parun ari eta hiji cabang. Law tadakkarul ma'mum fi tasyahudihi lamun mah hiji ma'mum ingat ayeuna keur diuk tasyahudna. At-tahiyatul mubarakatus ingat tak ingat naon tarkaruknin. Ingat ayeuna ninggalkeun hiji rukun. Oh iya astagfirullahaladzim teu kacampu aing diharamna cara balikan di lebar pala yatahammaluhu gitu la yatahammalu sahwahul imam jadi si imam teu nanggung kana pohona makmum wala yasudu payasudu akhira salati nafsi gitu. Pan geus beak masa qudwahna kita. Wayahna we mata ketika ayeuna geus lesot imam geus assalamualaikum urang masih boga rakaat terus ayeuna migal perkara nu sunat ayeuna sujud sahwi wayahna urang kudu sujud sahwi teu ditanggung ku imam kita. Tah terus wala sujuda jeung teu kudu sujud sahwi kitu. Jadi teu kudu sujud sahwi kulantaran manehna uluk salam. Apakah manehna kudu sujud sahwi padahal manehna ayeuna sugan teh uluk salam imam teh mantaka assalamualaikum teu kudu. Sok sanajan lamun dihaja eta mah teu kabatalkeun mun ngahaja pan ieu mah teu apa gitu. Jadi carana cenah yati ba'da salamil imam birokaatin gitu. Mabeda di kamal wanasana waruku. Wa yati pada salamil birokaatin wala yasjudu. Tinggal ayeuna kitu tambahan sarakaat sabada ayeuna salam imam teu kudu sajud sahwi. Erek ayeuna ingat samemeh salam atau nepi sabada salam. Law tadakkarul ma'mum lamun ayeuna hiji ma'mum inget keur ayeuna tasyahudna teh tarkarukni ninggalkeun hiji rukun.
ruku erek sujud alah sia poho teu ruku alah sia poho tali teu sujud. Intina rukun anu lain niat jeung takbiratul ihram sabab eta mah fatal. Selain niat takbiratul ihram kitu nu ditinggalkeun teh inget-inget pas keur ayeuna di tasyahud kitu. Awasyak fihi bukan kan cicil heula tuh jawabanna mana ini hiji atuh kurang can beres di masalah. Lawan Imam. Awasyak fiha tanapi si makmum mang dina ninggalkeun rukun. Oh iya jawabna. Ata bada salam imam birok atin walayah judu. Tinggal ayeuna kitu tambahan sarakaat sanggeus salam imam teu kudu sujud sahwi. Sabab ieu mah teu migawe rukun kan kitu. Makmum berjamaah ka hiji imam pas keur tasyahud ingat alah sia euy teu ruku alah sia euy ayeuna kitu teu riwuk kitu. Taeta ata bada salamnya birok atin walayah judu. Ke ayeuna imam uluk salam tambahan sarakaat teu kudu sujud sahwi. Carita naon ta teh pitadzakuri mun carita keur carita surah inget. Jadi ingetna teh keur ayeuna kitu tasyahud kardiuk. Nah cina betul kudu sujud sahwi kadontapan sarakaat liwukuhi sahwi halal kudua sabab pohona teh aya keur kondisi berjamaah teh pohona teh otomatis kan cek tadi teh ya masih berjamaah mapan kasunatan sujud sahwi sesanajan poho sorangan ge kan gitu matak teh kudu sujud sahwi gitu dan ditanggung ku ayeuna kitu imam. Adapun eta cenah rukun teu kapigawe tambahan sarakaat gitu. Eta mun carita fit tadakkuri. Carita surah ayeuna tadakkur. Ingat bila bisa pilih pada beda deui lamun surah ayana mang migawe rukun. Ari tadi mah yakin berarti ninggalkeun rukun teh ieu mah mang surah mang ieu mah beda hukum kade. Mang dipilih migawe eta rukun badah jaidan sebagai tambahan bitakdirin kira-kira nah gitu. Beda deui ayeuna mun carita ayeuna mang. Jadi cek nasarana mah cenah laut tadakarul makmum kharaja bihi ghairu dikajabakeun ieu kasusna teh makmum dikecualikeun lamun salain ti makmum seperti imam jeung munfarid cenah geus ayeuna ti payun cenah ayeuna hikmahna dibahas cenah masalah tartib wala basa bi adatihuna teu naon cenah diulang deui di dieu cenah. Jadi kieu cenah hasilna hasilna annahu in tadakkaro tarkarukmin mun aya si ghairuhu teh imam jeung munfarid ingat ayeuna ninggalkeun hiji rukun qabla aya tiabihi samemeh ayeuna eta si ghairuhu teh si imam munfarid teh migawe eta rukun atabihi fauron wujuban pas urang ayeuna kitu poho teu ruku ieu bohna teh gitu. Pigawe cenah wajib harita keneh. Asalkeun ayeuna qabla aya tiabihi can migawe rukun yang semisalna cek urang. Mun ruku can panggih deui jeung ruku nu kaharep gitu. Berarti masih keneh kondisi
keur sujud di antara sujud can panggih jeung ruku kaharep tamun kitu balik deui we poho can ruku naik ka luhur terus ruku lamun posisina encan aya tiabihi qabla aya tiabihi eta si imamun parid can migawe eta rukun anu semisil umpamana atabihi pauran wujuban wajib tah kumaha cenah lamun geus migawe wa in tadakkaru badal yan bimisli lamun mah ayeuna si imamun parid gue teh ingetna kana ninggalkeun rukun teh sanggeus migawe umpamana eta rukun mun ruku geus migawe poho teh ruku geus migawe ruku nu rakaat kadua beuna teh ajahu dalika mislu an makrukihi maka eta misil umpamana eta rukun cukup keur ayeuna rukun anu ditinggalkeunna walago mah bainahuma atuh eta anu antarana anu dipigawe jeung memehna teh poho kumaha tuh itu ayeuna lago mata dirinya kudu ditambahan sarakaat Pi tasyahudi dina tasyahudna fi jusi tasyahudin ju tasyahud. Tar karut niningkan hiji rukun supaya ruku sujud cenah. Tapi deui cenah cekna sarana lakin min ghairi raqatil akhirah. Eta poho ninggalkeun rukun baik itu ruku atau sujud teh lain rakaat akhir cenah lain salian rakaat akhir. Kumaha lamun ayeuna rakaat akhir amma idza tadakkara tarka sajdatin minha lamun si makmum ingetna ninggalkeun sujud tina eta rakaat akhir mah payati biha makmum kudu ayeuna ngadatangkeun eta sujud wa yu'idu tasyahudahu ngabalikan deui ayeuna tasyahudna kitu nya cek tadi di iwal ayeuna salian teu niat jeung takbiratul ihram nah sabab niat jeung takbiratul ihram mah patadakkuruhu tarka adima aw syakku fi aw fi syartin min syurutihi ida tola syakku amadahu ruknun ta eta khabarna patadakkuruhu ruknun yubtilu ta eta khabarna patadakkuru maka ingetna yaitu si makmum eta yubtilu salata ngabatalkeun tadakkur kana salat nyata cina teu niat teu takbiratul ihram atanapi mang-mang dina niat mang-mang takbiratul ihram kitu talamun sakna tola panjang bari ayeuna geus liwat ayeuna rukun anu selanjutna eta yubtilu salat batal kamu alah sia tadi teu niat geus batal takbiratul atau ragu-raguna lillah dipikeun kaliwat ayeuna sarukun berlalu we kitu lah migawe rukun kaharepna eta batal salatna lamun selanti yang takbiratul ihram tadi ketentuanna jadi tambahan sarakaat sabada salam imam teu kudu sujud sahwi gitu. Wabin sama atau kulantaran diambil dina kesimpulan bil lawasaka nyabang di masalah lawasaka pidroki rukil imam lamun aya makmum mang tina ayeuna nemu rukuna imam nah tengah teh bitasyadihi wasyakapihi sama wasyakap memang piana au fi annahu adraka salat atanapi dina eta si ayeuna mah teh manghan salat
Ari urang tadi cenah ayeuna kitu menang rakaat ayeuna kitu bareng teu jeung imam kitu ruku teh sebutkeun bareng cenah ieu asa kaburu naik cenah imam teh sebutkeun teu da asa mangihan babarengan mangman tah atanapi si makmum teh rokas sholah mau kamilatan aweuna geus ari urang cenah ayeuna ye berjamaah ayeuna kitu jeung imam teh ieu teh sampurna henteu atawa kurang rakaatna masal teh rakaatna sampurna teu ieu rakaatna mang tina ayeuna idroki rukul imam termasuk berarti rukun intina mah mang tina manggihan rukun jeung imam anu dimangmangkeun atanapi dina ayeuna rakaat sampurna atawa kurang ata birokaatin berarti mah lamun carita orang ragu jadi memas bohna teh ari aing tadi kahitungkeun kahitung teu cina rakaatnya sebutkeun kahitung cina urang teh pas kahanap imam naik ka luhur sebutkeun ayeuna henteu da asa aya ngalaman cenah dihanap mang cina euy mun kieu teh kumaha hukum pokna sok aya kitu teh geus cari aman tambahan ayeuna ata birokaatin tambahan sarakaat tambah deui wa sajada pihak si cari gitu. Nah li wujudi syakisab aya mang eta si jawi nan mang eta tambalan ku si jawi eta anu masalah ayeuna ragu tina ayeuna rakaat atanapi rukun ku tambahan ku sarakaat gitu nya. Nah, nyata ulah bae teuing lah. Ulah teuing gitu, puguh. Kira-kira namang mah asa ragu cenah tadi aing menang rakaat henteu cenah euy. Bareng teu ruku jeung imam. Geus Imam assalamualaikum orang naik taman sarakaat ayeuna tamah sujud sahwi. Sujud sahwi ayeuna karena malan ayeuna kitu raguna urang tambahan rakaat keur ayeuna urang bisi ayeuna teu migawe hiji rukun ninggalkeun rukun wa sajad fi liwi syaki al maqdi sujud sabab ayeuna manggihan kamangmangan anu ngamisikeun urang kudu sujud sahwi badal kuda sabadana urang ngamakmum teh berjamaah don deui cek nasarana ata pada salami barakatin ae walaya jujulahul aud teu meunang keur si makmum balik deui litadarukihi lima fi mitarkil mutabah wajibah keur nyusulan eta ayeuna rukun tieun teh kulantaran lima fihi sabab eta teh cenah ninggalkeun mutabah wajib pan mutabah wajib terus kena tuturkeun ulah kieu urang posisi ayeuna ngamamun gaji mangkopanan urang masbok ingat-ingat bahwa teh keur sujud aing euy tadi sampurna henteu nya ruku naik deui ka luhur kana ruku bahwa teh kana kitu naik cangkat tuluy ruku tah ulah kitu pae teh keur ngamamum ka imam ari ngamamum mah kudu mutabah gitu keun bae geus kewe tambahan sarakaat tambahan sujud sahwi bawa salah deui maca aduh ieu mah nu mana deui mau usah kapi tapi teu naon oh iya berarti ada dieu Nusawan bila bisa Madirip bahasana lah tabirokaatin wajib cenah teh wasira pihak nadban nambahan sarokaan wajib
sujud sahwina sunat. Waya putu sujud sahwi porot geus teu berlaku. Hiji in salima amdan. Lamun ayeuna urang ayeuna ngahaja salam. Kurna teh sujud sahwi sunat kaburu assalamualaikum. Ah, wayana we geus teu berlaku. Jadi ada salat mah paling terutama gitu. Jita ayeuna kitu kaburu ayeuna urang urus salam gitu. Sebab sujud sahwi kan bi anna mahallahu qabla salam. Kudu memeh salam. Kari-kari ieu geus salam berarti geus eueuh tempat keur sujud sahwi li pawati mahalli. Wa in qarubal paslu cenah sanajan ayeuna kapisahna deukeut aya li adami udih lantaran eueuh pauduran gitu. Sanajan ayeuna kapisahna deukeut anger cenah teu kudu cenah da geus lain tempatna cenah. Aos sahwan atanapi poho gitu. Ari bieu mah amdan ngahaja teh sujud sahwi ngahaja uluk salam gitu. Tapi uluk salam teh sawan karena poho ieu mah. Kada bari setengah ngalamun teh urang mah diinget-inget alah euy poho teu kunut bohna atawa naon ke sujud sahwi diinget-inget pas waktuna mah loba ngalamun teh kada uluk salam. Pastilah ngalalaman kawe. Termasuk urang homo urang. Awas sawan poho cina poho uluk salam awas salim sawan kaberuk salam poho ayeuna sian eta ayeuna wayahna geus teu sunat sujud sahwi ya putu sujud sahwi. Tapi cenah watola urpan deui mun poho mah aya masih kene aya kelonggaran. Kapisahna teh lila cek adat gitu. Ngus assalamualaikum cengkot urang teh geus nyuh kopi atau geus mama cenah di mana gula geus kitu teh geus ada geus kapisah cek sakiran cek adat eta lila gitu. Tah eta teu sunat sujud sahwi gitu. Berarti lamun ayeuna kitu kalinya mah dibalikeun mampu muholopana ketika tolak ayeuna henteu tolak urepan mah masih keneh deukeut pas assalamualaikum ingat alah sia teu sujud sahwi deukeut keneh sujud sahwi dan teu tolak urepan kitu. Nah lamun dasarna tina ayeuna poho beda deui lamun tadi ngahaja mah kitu. Ngahaja mah geus wayahna eta mah geus beak pi tempateun sujud sahwi. Lamun poho dasarna sawan watola urpan kitu. Tapi henteu watola urpan sawan tapi goer ayeuna tola urpan. Sujud sahwi we. Wa idza sajada sara aidan ila salat jeung di mana-mana ayana kitu wa idza sajada lamun sujud sahwi si jaman salat teh sara aidan ila salat berarti statusna kembali deui ayeuna migawe salat. Kumaha tuh? Payajibu ayu idza salam wajib mengulangi salam gitu. Salat. Sebab asup deui kana salat mah pan ditungtungan ku salam mimitan ku tabirkeun da eta mah lain mimiti pisan berarti geus asup kana salat berarti diakhiri ku salam deui teu cukup ku sujud sahwi gitu. Cing orang baca teman eta tina wa idza sajada ilaih
benar wa idza sajada murtabitun bimahdupin huwa mafhumun eta teh cumantel berhubungan jeung nu dibuang nyaeta mafhuman dawuhan musannif wa tola urpan aya berkaitan cek tadi tola urpan lamun kapisahna lila jadi takdiruhu kira-kirana mahdub teh saolah-olah kieu aya nu dibuang cek urang nama wa idza salima sahwan lamun uruk salamna dasar lupa wa kosorol faslu tapi ponok lain tolak kade kosorol faslu ponok ya gini coretna kapisahna baina salam antar uruk salam wa tadakaro gitu wa tadakaro atarka terus eta si makmum teh ingat kana ninggalkeun ayeuna kitu non teh sukun walam yurid anhu badat tadzakur jeung teu ayeuna anyar datang tengah datangkeun makmum anu teh itu sujud badat terus ingetna yundabu lahu al-audu di sujud tuh masih disunatkeun ke si makmum balik deui kana sujud wa idza ada di mana balik deui si makmum wasajada sujud ayeuna kitu si makmum aya makana jabah taufil ategesna nempatkeun tarangna kana taneuh sorok aidan ila salat statusna balik deui kana salat bi aibana annahu la mahruj binha ategesna pertela yen si eta nu salat teh teu kaluar tina salat listihalati hakikatil huruf kulantaran ayeuna ngalih hakikatna kaluar mina salat sumal audu ilaihi terus balik deui kana salat jadi keluar balik deui atak payah taju deui salamin sanin butuh ayeuna uluk salam anu kadua gitu. Watab tulu bi daroi manapin jeung batal salat lantaran anyar datang anu nganapikeun hina idin seperti hadas geus balik deui teh terus leumpang dicek tai kotok wayahna teh teu bisa atanapi watasiru jumaah duhron in haraja waktu pada awal jeung salat jumaah bakal jadi salat lohor lamun nepikeun ka kaluar waktuna sabada balik deui Waswaida adal imamu lazim makmum asai al-aud ketika si imamna balik deui balik naon teh aya bada an salimana sian anu sabada salam poho teh pas assalamualaikum kapohoan balik deui tah kana salat deui pohna teh lazimal makmum masai al-audu wajib keur makmum anu ayeuna poho al-audu balik ayeuna deui gitu. An salima nasian anna alaihi mutadus sujudus sahwi Halo lazimahu ajisamahu nasian ayauda ma'al imam balik deui jeung imam. Jadi kudu nuturkeun ayeuna ka imam. Imam cenah poho kuduna ayeuna sujud sahwi gitu. Parek henteu eta mencarita nu luhur. Ieu mah keur poho kitu inget teh sujud sahwi, balik deui kana sujud sahwi bawana teh urang saya jadi makmum. Kumaha urang tuturkeun lazimah memusai al balik deui tuturkeun imam kitu. Kumaha cenah lamun teu nuturkeun wassalamualaikum naon cenah kadon kahanap deui cenah ieu teh imam teh. Urang teh apa bohna teh cicinge ngajanteng wa illa batalat salatuh. Mun teu nuturkeun imam batal salat urang. Batal salat teh lamun ngajak bari uninga kana hukumna. Ari teh apalah teh nana. Urang udah ngaji, mungkin teh kudu tuturkeun nya ge ayeuna assalamualaikum bari poho deui imam. Jadi kana tuturkeun. Saus statusna mutabah.
walau komal masbuk liatim mah lamun ayana mah masbuk nangtung liatim mah rek nyampurnakeun maksudna nangtung teh sabada uluk salam imam karena poho teh imam assalamualaikum oh imam teh sujud sahwi langkeun orang teh naik ka luhur gitu. Maksudna teh dek nyampurnakeun salat mungkin can beres rakaat bohna sarakaat deui payal zamul aud limutabati imamhi ida ada maka tetap wajib balik deui mutabah ka imam lamun imam balik deui meskipun andai kata beda rakaat mencari tabiah bohna teh aku rakaat pas assalamualaikum turun deui ka handap meureun aya nu poho imam tuturkeun ku urang wajib beda rakaat imam bohna teh urang sarakaat deui imam assalamualaikum naik ke kaluhur barang dek naik kaluhur nyepak turun deui sujud sahwi si imam teh ta eta meskipun urang ayeuna kitu dek nyampurnakeun rakaat tetep yalzamul aud lantaran limutabati imamhi ida ada ketika imam balik deui imam berarti statusna salat deui statusna urang ngahiji deui sebagai makmum kitu pengikut tuturkeun ketika kitu batal salatna dikecualikeun lamun teu parokoh urang parokoh mah teh